Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rencangan sadayana anu bersim kuring endi pihormat tepang deui sareng sim kuring dina video pondok numpang kawis pangajaran tata krama. Entang tosna sadaya parantos kauninga naon nu dimaksad tata krama. Tata krama teh nyaeta mangrupi kabiasaan adat sopan santun atanapi sok disebat oge etika atanapi etika anu parantos mangrupikeun tuntunan di hiji masyarakat atanapi daerah dina waktos anu tos tangtos. Kukituna tata krama di hiji masyarakat tiasa benten sarang nu aya di masyarakat sanesna. Tata krama urang Sunda pasti benten sarang masyarakat masanesna. Tata krama teh aya dina sagala rupi bangun komunikasi atanapi tindakan antar jalmi. Sapertos tata krama dina nyarios, tata krama dina tuang, tata krama dina tatamu, sareng sajabina. Kanggo contoh, mangga urang tingali tata krama dina nyarios atanapi tata krama dina nganggo basa dina basa Sunda. Dina bahasa Sunda aya dua ragam bahasa, nyaeta ragam bahasa hormat atanapi lemes sareng ragam bahasa loma. Dina ragam bahasa hormat atanapi lemes aya dua rupi bahasa lemes, nyaeta bahasa lemes kanggo nyalira sareng bahasa lemes ganggo nusanes. Ku ayana ragam bahasa dina bahasa Sunda teh sanes kanggo ngabentengkeun status sosial tiap jalmi langkung kanggo ngahormat engka sepuh sareng ngajeng kasama. Tata krama bahasa Sunda anu kawitna sok disebat unda kusuk bahasa Sunda ayeuna mah tos sacara resmi digentos ku istilah tata krama basa. Namargina istilah undak usuk bahasa Sunda digentos ku istilah tata krama bahasa Sunda. Saur para ahli, istilah undak usuk bahasa Sunda digentos ku istilah tata krama bahasa Sunda. Margi istilah undak usuk bahasa Sunda teh kadanguna langkung piodal upami dibandingkan sareng tata krama bahasa Sunda. Tah saparantosna urang sadayana sasarengan ngebahas naon sareng kumaha tata krama urang Sunda. Utamina tata krama dina nganggo basa Sunda, mugi urang sadayana langkung ngatos kumaha dina ngalarapkeun basa Sunda sareng naon anu janten tujuan ajanya tata krama basa Sunda. Rencang-rencang sadayana rupina sakitu wae nu tiasa kusin kuring dugikeun dicekapkeun sakitu anu kapihatur. Papunten tina samudaya ngkalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.